Hamdan syukranillah syadu an la ilaha illallah syarikalah wa syadu anna muhammadan wa rasuluh Allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in amma ba'du Ayuhal hadirun rahimakumullah ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa qala Allahu ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim siapa wallu ahroku mim butuni Ummahhatiikum la ta'ala mu wa ja laku musam awal abswalfidah lahanla tasykurun hamdulillah Di kesempatan Wahna saasibuk apapun di kampung Sari pulo tahaus binikmah mudah-mudahan aktivitas nana panampian Allah subhanahu wa ta'ala tapi takdir mata Ten halangan kasih bukan ayah di urang Najan nuju sibuk baru dak tampil Sa kacamatan tapi kan ayah nu syukuran Te didorong kumaha itu cea niti-hati bakal nantai. didorong kumaha tapi kan tuh bisa ngaalan takdir mantap sekurang jawama you men is the big planning. manusia mengebukaan lean uka gede na. rencana gagasan nganut tebuka rencana jeing gagasanje man tapi Allah nugagaduhan takdir al-insanbitabir walldir manusia mengesa kadardar punya rencana Allahgaduhan takdir kebahagiaan ibubunenngng rasa bahagia sebab ngagaduhan murangkali kemar gitunya dua istri tapi tos nikah ngagaduhan incu gitu mererenan kira-kira tebannya bulanjins nikah gaduh incu <tuh> jadi putuh gunno nengteku Allah ditakdirkan mudah-mudahan sakkuma sakakayong tadi segala mulus segala naon di cita-cita tehtina kanan maka kebahagiaan teh aya tilu Pak nurkan para ahlima ayaah disebut material happiness kebahagiaan materi Ima sigrong anuina mobil mengkilap istri memikat duit berlipat naon hah aya di jerona kebehan anak sayatete material happiness kebahagiaan secara materi puas encan-can puas Pak Tucan puas najanges boga mobil boga imah mewah boga duit lobadi bang manusia ngabogaan kaahaang tulu bogakahahaang sayatete disebut material happiness kebahagiaan materi padahaltella materi nu etmah mungkin 2 tahun sirna mungkin 10 tahun sirna mungkin sa bulann ge kacaak Paliding saja bana etmah kebahagiaanu materi tapi KB mudah gana kebahagiaan tapi kudu jadi wasilah bahagiatete nggak dorong karena deket kan ma kawasa maka sur Alquran walatan sanasi bakaminat dunya pekwe etmah kadardar ulah fohok saur Allahwab airat tangan Pulau bana hartta ku anak sukses boga Incu salamet mulus mudah-mudahan kebahagiaan sepuh na tam maluwi bahagia tepi Ka ah hampir nyekal no, kokengkolot bahagia dilantarankan ngabogaan incu di anak anuukahiji kabaang gitu anakaknya maju anakaknya sukses anaknya Bengar incu nanya gelis nyajeng saja bana ciganak ce kurang lengkap kebahagiaan tapi tak can lengkap kebahagiaan teh kang anj nanti masih me entak Meraung-raung hayang lewih Bengar Tibettan titaes kebahagiaan mana gitu man Saur Allah Baruk Bengar hirup sukses asal karena surga we dijadikan wasilahkabengaranjing kekayaaneta mudah-mudahan Allah nampi karena amalsholehnahnya ditebusku akekah ake karena seperti iinya Pak iji ente sugandu melooba duit kumuning gitu ku sapinaun ku domawe se daging ke mana apaantebarki daging doma saya ada darah tinggi tapi nalika ditanyakan beakgue biasa nih benar gitu daging doma tete, jadi darah tinggi atau akekah waikudoma ataubung akekah jadi alanteh aya 6 nupu Gumah bapak-bapak ia kula warga bunuenng tetos taus binik mah tasakur Anjena dilantaran ke gaduh Putra maka tahaus bini maka bapak-bapak Anyena nga gaduhan putukdinasaat Ayeuna ditasakurkan kan rumahkawasa tos dipasi nami pengintunya Namina atas sah nanya na bios mudah-mudahanu terbaik nusa na. ya Nu na. mudah-mudahan mudah-mudahan ake karena ditambiku Allah di cukuran nana ditampiku Allah jantan syariat anu dilaksanakan ku Rasulullahogen na mudah-muda minu terbaik kajian Mingonpeker ibu na minu terbaik di zaman Nabi Sulaimante ternyata asep Baroya etT ngaran anu terbaik duka kumaeta asep ngaran asep jadi ngaran asep maboborokahma di surga di Nanarakgge aya loba-lobak Nah gitu tete seperti orang Garut bobboro kamu orang Garutmati di surga Di Nara kaki Ayah Hartina lobaktete ngaurukin kajian usada Denmah ngaran asep anu bisa minahkan Ratu kerajaan Ratu Balgis ke tempat Nabi Sulaimantetete ngaran asep Baroya lain nu disebut e, naon naon disebut nantijinin irit sanes tapijal Manusholeh jadi mudah-mudahan ngaranan saya dipasikan ke orang tuana Han murang jantan murangkali istri nah sebab bagiantina doa ngarantai duaa tinju jantan sempuna waris santin jantan sempuna kangen hujantan murangkali nah mudah-mudahan Oke okay. kan hujantan rama nah ayaah ucapan berkahtisadaana barokokaallahhululaka pi maumu bilaka sarapannya orang diemah Ah, uh, barakallahu laka fi mauhu bilaka wa syakartal laka wa syakartal mauhu mauhi bi laka. Terus wabalago asyuddahu sahiji naon? Ah, uh, zanes. Aduh, benar. kudu diapalkan bae lah. Tong wae ka heula we nya. Tong wae ka Ngan ieu mudah-mudahan diberkahan di pasien cucu nas ibu sarang ibu ramana di pasien etamuran kali diberkahan ku Allah oke tamah tamah bisa syukurkan umah kawasa oke mudah mudahan ibu budak te tereh gede tereh dewasa oke mudah mudahan ibu murang kali teh nama nama kasolehan kanu jantan ibu ramana amin ya robbal alamin nukah hiji nu disebut kebahagiaan teta te pak jadi bahagia anu materi mah... Ma, sadayana getos ngarasa bahagia tekirang sandang tekirang pangan tekirang papan peyong sadayana bengar? ayah rukun bengar... tos ayah di tepi kentu acan kusim kuring atosnya muntah salama kaiji nawan nya rukun bengar nawan rukun bengar ya mah iji santri rukun bengar. teh pan santri majol ayah sok senenangan santri lah. Berang kawin kenwe kabudak akan tuh ayah masjid ayat tanah wakaf ayah naon ayah naon santri majul nggak ada benghar. Jadi lo bahas santri apa? Hari bapak-bapak pernah jadi santri, pernah ngante lulus. Jadi awan nari kawin. Nuka dua kiai rukun benghar teh. Kiai mah balaleng sen. Nya kiai balaleng har. kiai mah. Ustad Balgar alam sih ma, disebut material Happy nasma nu disebut kebahagiaan materi mah Kyai rukun pengngarte santri Kyai terus boga warisan bapak-bapak boga warisante ibu santri lain warisanboga tu Kyai lainkhaep cenat gelis Bengar kasep jenggelis Bapak sok ngenteng kasep hari ibu sok enteng gelis nte. tuh gelis budak si anu ngawin kan nu sangara teh nu Bengar majeng nu Bengar nganlamun ayah anu gelis najan budakna sangsara dikawin ku Nu Bengar najan ayah nu kasep penajan eh, sangsara tapi kasep dikawinkujal manau Bengar Nu kali mana day kan seuh tete syarat Bengar rukun Bengar kayak santri kedua Kiai warisanpatis ka kalimatkan ayaah dirang Di wajah urangna bangetrang <tik> apatan as percaya ce kasih etakdu pengharmah wajah menentukan Ibu tinggal satu percayaia nu Bengar tapi bebengetan Bengar tapi meninggal bojok nama ah irungna depeg bangetna bulled awakna pegek nah tapi Benhar ayaah nu disebut 05 mungkin ayaah salah saja diantara 05-tete kebahagiaanu material kebahagiaan material teh bisa dirukun kekitu seueur diuran anu dedak Bengar di lantaran Kenjl mana kasep ditarik kawin Pujal Manuk Benhar nugelis Sarwa Kyai santri terutama manudakan rukun sangsara aya 5 kawin masuk aya kawin kedua kahuruan lukaram pogan e rukun sanssara kahuruan karam pogan nukali mana teh dul e rukun sanssaranmu sangsara Nusangsara mah dijamin jelma kedularaingkatkan aktivitas semua sementara budak kudu diake kahan guys gede kudu dikawinken kawin kudu dippiikin ku manyyin Imakna si te bab murangkali kurang tamat kenela bagiantina material happiness sahur para ulama ngenaan budakku nabi dijelaskan budakji ulah jadi budak anumahjunah nyaedihkan bapak-bapak kareke datang ke ka watir budakmahju boga-budak Nuki itu ulah diu dan Eh, budak kurangrang maju nanti karena diri orangrang jauhku jauh na cek in bakalhar gitu budak orang bodoh budak kurangmaya di kota teh bakal gitu mau apa gitu ya Allah mudah-muda anjing sa sinadak cek nabi ulah bo-budak teh maju nah nyaedihkan sedih boga-budak teh dilantarankan usaha tuh bisa Dita jadi santri tengah gugu kita jadi Kyaimahomo rupatesabaha ka sedihtete kan jadi kolot ayaah di dia budak model gitu dimotivasi Pak Hdek ulah tepikinkan jadiihken Kakolot lmuka dua majibalah jadi tambah berangan ku ayaah naboga budak teh nah masjid budak itu budakungsok itu ba naga budak teh salah ya Nah pengajian itu budak sokment jajan itubuka duit e tilu, jadi taah kehariwan bukan budak teh nuga tilu Kdek boga-budak tehula jadi maboholah jadi koret gara-gara budak nah budak besi teka biayaan ia budak besi teka pakaian ia budak besi teka urus ya pilih ayaah di jiwa bapak-bapak budak tehmahjuna makholah majbalah budak teh tamahkah sedih tamah kehariwang tamah koret ya mauku berada dipalkan Hai cek mitohana gara-gara buga budak lka tiludah koret ayaah nama Minanttuk teh aya mitohasoknyarita gitu berarti bener ya sanu buka-budak lka tilu nah ce nah, tamah koret. boga budak nuuka tilu teh nahmuka opat te jadi tamahkalima tauh jadi bojonadasabaran ibu-ibu mak baik tong dipikin boborokama peperian maurang te merek ke maneh nagik tergurus budaktah budak nu nomor gitu teh jadi mabokolah tamah koret kan jadi ba na ia budak di tak jadi mudah-mudahan ulah nambah budak dan namahkah koret utama Ka ibu noneng doken pala putra putuk mudah-mudahan tamah na incu te, ulah tamah koret kan jadi ibu ramaknaang nempok budak te, uuh, dilantarankan budak teh tamah koret tamah tengena hati, sedih jeng saja bana ulah Ka bapak-bapak sekali De ulah iete, budak anu model gitu teh nambah kahari Wa angka Salmpangngka sedih jengka koretan teh kudu ditang Danti urang Saden mudah-mudahan budak kurang man normama lancar tepiken ka bisa ngadorong ibu najeng Ramana lebet na karena Riho Allah subhanahu wa ta'ala maka Di hadis menjelang Romadhon sok dibacakan cilaka kacita piken iji Jalma anu hirup babarnganjeng kolotna Ten suken kolotak karena ridho Allah subhanahu wa ta'ala ta Hartina tambah koretan Tamah salempang Tambahhariwang dilantarankan boga budak generasi annut terbenar maka Rasulullah SAWm budak teh kudu tilu rupa serup para ulamakahhiji budak teh Dinak no tahun tepikin Ka usia 7 tahun mah kudu jadi hari rukak sesengitan pikin anjir nikmat boga- budak teh ditimmbang dipangboken baju segalarupana jadi sesengitan kusarraya dipikannya ah kira-kira budak kurang ku dipikannya teh

budak teh sauur para ulama kudu jadi pembantu bikin anjr diusia 7h tahun tepikin kau usia 14 tahun terjadi pembantu janganpang meliken anu Bang meliken anupang anu kosok anu. itu budak kurang nggak kan untuk karena HPW di di usia 7h tahun tebikin kau 14 tahungi pengawasan sur para ulama ngan para ulama mamini mal budak de, jadi dim pikir anjr ngaban ke anjinya Alhamdulillah budak kurangbantu daharna ngabantu pakaina ngabantu jajanna dibantuan kubudak no paling para manalika boga min ngabantu segala ruanangebantu jajan ngabantu dahar kasabun sabunng sampo diguru jadi mitoha sedih tammak keluarga mau gante model gitu dinagana getong di beja-beja eraud mudah-mudahan Minant urang Massholehsholi mudah-mudahan pala Patra urang Oke okay? hari ruukadi muka nukali menukati lunashohih bukanganjalmanusholehmah Ti 14 tahun bakal bisa merengan tepikin karena surga Allah subhanahu wa ta'ala nalikajalmanu Salama bakal merengan Tio 14 tahun ter tepikinkan raaka Allah Subhanahu wa ta'ala Kakak bagi duaku para ulama ayaahnu disebutshohi buka ayam disebut Hodim aya yang disebut Aduh buka aya Nu disebut margan jadishohib ayaogen disebut, jadi disebut aduhwunlaka musuh bikin aja Kinten-kinnten simkurin jeng Bapakpak jeng ibu buka-budak ter bakal margan karena surga atau bakal marngan karena neraka atautawa bakal jadi musuh ya Ma makaku nabi dijelaskan al A zaman didik anak anj sabab zaman marna tem saja manjeng kabeh so kris, jauh mana pendidikan dak maka syarat pendidikan ayat tilu menurutkan dunia pendidikan mah Kaji pula warga ka Ibu nonenng serrengka pu warga Bu nabi dinyatakan mafil Abpil Abna naon anu ayah di anak Anjenente ayah di bapaknya nonu ayaah karakter budakken urutan Bapaknaung sonyalah saja kita budak, so budak sahtongJ mandingan Bapak Na kalong anakaknya kampret An, bapak anak Bapak Nagarong anakna coppet di MJt dengan kapungkur teh tete ngagaarkan karakterkolote bakal turun Ka budak Pan bahasa anak uyah Matara turun ketara ka, TS kalau luhurhana uyah ma. mata ciptaken pikendina diri teh jadi ku2 piken u, jadi anak orang jadi contoh piken anak-anak kurang -anak begitu ngareret teh bang nggak budak teh hamdulillah boga ba teh turkenen Boga ba teh soleh Boga bapak teh masih keneg ngadiik Boga banya masih keneg ngatik ketika terus jadi ulama masih keneng ibuna nyarius Gesolat, encan. jadi ulama cenah Subhanallah. Simkuring mencana boga pun biang. Dianggap kuno saja mengges jadi ulama. Tapi pun biang masih kena harus gesolat, Gus encan. Ge nah kan manusia biasa. Nah di dia panginten ibu. Bapak tanggung jawab sebagai orang tua teh. Jadi kudwah solihah Ditempo karakter kolot na teh. di Dijeng karakter kolot nate. alusan na bakal rap Ka gorengan bakal nerap, nerap. Samami sarang ibu-ibu na luka 2 alba itu Madras Satul la ciptakan imate jadi madrasah num mimiti tempat geluh tempat dibanja tempat ayah solusi diimah nanyakan budak itu te. nanyakan ka Baturgis bingung budak te. balik de nanyakin karena Google nanyakan karena Google orang tua nama dari anggapa nama barulama ya terci tunggulkahhurwi lain ukur kahur dianggap kebo baennya kondisibab ah, sih Bapak orang menyabodonya non gagal orang memoga ba teh terciga ba maneh ada bisa ya bahasan gitu Pakcilaka kaung orang menjadi buddak si anu menye mepang Bengarna de nama kejadasan karuhan jadi albaitu Madras Satul pula pendidikan anu mimiti matak balik deh dunia pendidikan teh di imah terus di dunia pendidikan anak ada yang nama dunia pendidikan teh diwaspadai kuno sejen tapi kan kanu dibaca Al Quran dibaca Al Hadis enak gus dicurigai mata anak-anak kurang didik di imah contohan kuno jadi indung bapak nak sangkan budak jadi soleh solihat Nukatilu lingkungan najan jadi imah na alus di tempat pendidikan na alus Ari di tempat lingkungan anak di tempat gaul budak goreng mah balik deh ke imah goreng. Budak jadi apal kancing coplok di mana iya? Ternyata ti sobat Tapi lamun ungal imah ngatik ga didik dijamin kebahagiaan teh bakal hakiki bakal abadi. Boga budak teh bakal udhulul jannata antum wa ajwajukum tuh baru. Bisa mulus karena ridho Allah karena surga Allah Subhanahu wa taala. Leres gitu ya Pak.

yet Nya, nyamung jengka bahagiaan anu material happiness kebahagiaan ustara materite Imah usaha budak incu papa bikin budak walau tadi bikintahngan kudu jadi wasilah menang Ridho Allah menang surga Allah Subhanahu wa ta'ala ada ibu-ibunya Billy Imah ibu-ibu kajngjoan ngenaan pendidikan di kula warga sebab alba itu Madra satu lah pendidikan ula itu lama diimah karakter budak kumaahan urutan Bapak anak Bapakna bener ke anakge tebalik bana garong anak nake bakal jadi copet yT karakter bakal tuh meras menunu paling parah mah namun bana tukang doma jika siguring bu anakaknya jadi tukangukut domak kabeh parah Yamah tapi urukan usahaman tebak diciptakan karakter kuma budak jadi pengusaha Diciptakan karakter kumaha budak jadi sukses. Diciptakan karakter kumaha budak sangkan lewi onyo tibatan jadi ibu ramakna. Iya teh kahoyong sadayana lagi. Maka nuka dua Manu disebut uh, nuka mayunan Ramadan mah. nu disebut emosional happiness. Kebahagiaan secara emosi. Iya kade ya. Masalah budak matos sudah anggap cekap ibunya. Iya dah nguping teh ibu teh hoyong sili bebaskan jengkula warga. Sili bebas jeng tatanga, sili bebas jeng pala putra, menta doana budakna disoleh ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sementara ayena mayunan Ramadan. Hari mayunan Ramadan tenah kedah beberesilah dosa aku ladam. Bener, iya kedah. Asal uwe dalil nanya. Dimana mana depan Ramadan, kudu beberesilah Asal uwe nya. ayah uwe gitu. Tapi orang tecing yakin, dek datang Tamu agung. Nalika dek datang tamu agung mah dibersihan segala rupa anak sabab dek datang tamu termasuk dek datang tamu agung sasi Ramadan bersihan anak anak nuka hiji saun nabi silman koto aka hubungkan silaturahim besi ayanu pegat besi ayanu pernah kadelekan besi ayanu pernah kacokot harta na. besi besi ayanu pernah diwibiran harga diri nak beresan enak mayunan Ramadan sahak wae mata ibu Kasimkuring merenan gitulah amanat panbukigen kata tangan way di lingkungan y bebas gen dosakula Adammi besi A pac muat besi pernah naon pernah naon pernah naon bebas gen di akhirat sangkan bebas mayunan Romadhon sangkan ngancik Dina Romadhon tegu kalimat allaumallimna Romadhon mudah-mudahan Allah masihan kassalamatan kauurang mayunan bulan Romadn mudah-mudahan disalamatkanku Allah dugikinkah datang Romadhon nyaman nyantai tiasa ibadah Allah subhanahu wa ta'ala maka sauur nabi Silman kotoaka samken silaturahim nuka dua watti aman haromakare sosok merekajal harikuring Bapak mereka nubakan nu mauwalireday nabi waktuti aman haromakak bere jalan koret Kan terutama mainan Romadn Kadek nda pergantian tahun pergantian bulan kedendaman Teku nabi dinyatakan ukurti ludinnten besi abadi tebikin kakak bawa maut tersep boga dulu Te Anukmahnya gehar ada nah, kor nawan acansimkuring ibu sok mereketa Wati aman haromakak Kada iya priyogi dipikanya ajal jalmanu koret kanyer. Nuka tilu wapu aman dola hampura jalmanu nu pernah ngadolim kanyer. Berat itu tilu syarat ah, ya pak. Ah baik antepe komo jauh iya. Mana yang lagi terang ngelol. Laita Jalma magis megatken silaturahmi. Nuka dua. Eh, pontong di bere. Mana yang lagi terang mereka orang. Iya berat karena jiwa. Nuka tilu ampurajalmanu pernah ngadolim Kanjun berat rasa didiri urang tapi ku nabi dinyatakan maama nabi teka itung imankah kami lamun hawa nafsuna can taban 5 cantaat karena hadis nabi cantaat ka Allah cantaat karo rasulna iajallma teka itung iman maka yutil luci mayan Romadhon Dager datang bulan Romadn nge bakal sili sigengbak siih delek Iye, iye. kebahagiaan anungan sa kadardar semmu ngennah nyarekan batturmah matamu disebut kebahagiaan anu emosi kebahagiaan lagi Ali nyarekan batur bakal ngenang dicarekan batuungan nanti nyarekan baturuungan nanti sahur nabi teh sambung silaturah nih besilma anu ngalim kanyen ampura dihampurlah baik nyarekan na-on, -naon penting dosa baik, dosa kuring we gua ku anjin jaga di airat ia kebahagiaan anuungansa kadardar emosi awa isuk teh maka <coughs> ka budak aya lima hal nuperyogi di tiu tibudak menurutkin Imam A Sayyudin menurutkin para ulamapan gitunya dijelaskan ayatmuyogi diturutanku Kak ibu-ibu budakma terwo masalah Rizki layah Timu Nabi Rizki budakmatara Salmpangti mananya isuk dahar ossok budak ngalamuntara hari ibu-ibu ngalammun is bakal datang tapi kaliwat isuk ke kaliwat dunya maku sare sekaliwat guyst kurang memaskannya bingung pada ser nabi eh, para ulama la ya timu Nabi Rizki lima haldu dicokot didak budak Matara mikiran rezki guystara bingung bapak-bapak makarekeddek sare Jol bingung udang-udang jam 12 peting guys ngawulang De mikiran di mana isuk ke mana isuk Ossok itu Pak punya kurang nyokotik mati budak lka duadak Mabang di mana Gers disebut Gering karena tangka ajamu karnya disebut Gering belin hari ibu-ibu sosok itu bapak-bapak bapak-bapak maubo gorok Gering ripuh karek marahmah gitu puasa ada nah, cek nabi gaya, cena la Gering ma, menang tepuasata li na dalil da, da, bener geng ma, nyeri suku malin urusan tepuasa anu menang tepuasa Teta urusan ujung betengtete lamun pi kuat cek dokter kakaramah kuat bakal panyakit nage ukur sal lesma tepuasa bay da Gering uran mah

Bobrok kasih lih guapannya. Masuk sih Ngalingkung jeng budak ya gestara di nasantoin. Padahal budak mah model kitu cina para ulama teh. Nukati lu, nukapatna ...weda pu jarot uyunahum bidda, bid bid e, bidamui. Lamun ayah kan teh cerik we. Bapak lamun ayah kesedih, osok ngadadak cerik atau bakuma. Dah lain kalah amek-amek kan panjang ibu. gara-gara dinya gara-garatahbudak mah geste aya masalah Nu kali mana wa suhi di mana pase ga gancangan karena beberes sok lamun ibu gak gancangan karena beres bakal na lucu alussholihat ah, ia makanlah Nah ada muaalpaku digantung urusan Madek sabara tahun ge baik jeng urang mah itu kebiasaan orangrang di lain kebiasaan kolot teh dendam nate dikukut teteh. budak mantep. pernah ayah budak nate bikin dendam gitu ayah napas saya ayah nage beres ayah napas saya ayah nage islah ayah napas saya ayah nage ulindui, dey akur bisa tuh gitu model gitu metak sahur kanjeng nabi lamun anu alusteh... silman koto apka wakti aman haromaka wapu aman Dolama ka intis hariina tibudakmu tadi dicannaku rang sangkan rang bisa ngamaaf jalanu pernah ngadolim ke orangang ini mudah-mudahannya bapak-bapak mainunan Romadhon ka mawa dendam Dina bulan Romadn kehel orang matahun kamari tepuas tahun sih kepuasanan Yenu disebut kebahagiaan no emosi legitkin emosian legit egoan sau legitkin ego Pakkalipende nah, tagung jawab di airat jaga ulangan seadadar jumago di dunia di airat macacan karuan bisa ngajawab bert pertanyaan dua malaikat jadi mudah-mudahan Ibu bapak Hikmatina murangkalinu dilahirkan asukan tepikin kau orang bisa ta Allah sang Raul nah nukatilu mau nu disebut uh, kebahagiaan anuhake kitaih bahagia ngenaan agama Umah, al ayaah banding Pak ba, mual ayah bandingnan no disebut bahagia ngenaan agama ya bapak-bapakis bahagia, ba, bahagia ngenaan salat Pakis bahagia ngenaan salat hamdulillah bisa salat entoshamdulillah guys bisa jakat entoscan asnyarah ramungng bapak-bapak jadi anuka tilu Manu disebut spiritual happiness kebahagiaan hakkiya kebahagiaan hakki muaalbaning bisa sujud bisa taat bisa baca Quran mayunan Romadn ayat tilu hal nuku dijelaskan kusimkuringng ku ibu-ibu dibekal luka hijji salatsu sala bener salat awal waktu ia mayunan Romadn tingkatkan lmuka 2 Tadarus Al-Quran, baca Al-Quran. Ya mayunan Ramadan, iya, bapak-bapak. Tong loba ulin. Sarat. Sang sarate kedul. Kedul tina taat ke Allah. Temen yang gak nyaran. Lain benghar ukuran materi. Benghar ku Lamun ditingkatkan. Dina saat nu ayena bakal sedih di akhirat. baca Quran baca Quran mudah-mudahan Bapak Ibukengingpanggamurakawasa sarta nukatilu tingkatinshoda Alhamdulillahmos nga atau ngadorong orang dia pikirshoda atau terbiasa orang bulan Romadn didicaangkan sewa Kengye buka bersama satu juta sewa 500.000 sewa 2500.000 se tir rat0.000du buka targetkermainunan Romadhon teh nalika Romadhon sa bulann KB sauuran 1000.000 sadnten saabahat mau diserap kau untuktuk sanis kauntungan bajis menanga di daerah dia bahwa bater 1000.000 sau 2000.000asi sabara Um ayaah 100 umpi gitu sabar hal Ka kang buka bersama Kange yatim kang pakir miskin kang edu apa kangjalmanunga butuhkan modal jeng saja bana kak dorong kuasil saum urang sabab ningkatkan salat na bener terus Denu disebut baca Quran ussuk ningkatkan amal solen aku bentuk materi jadi mudah-mudahan Bapak Ibu Lewih semangat mayunan Romadn sekedapda ibadeka dilaksanakan kerang saddayana wasilah nama si ibu Tenuka hijji ngagauhan putra nuukayong si dibebaskan dosakula Adam nuuka lunauna mayunan Romadn mudah-mudahan terwakili kusimkuring ngaduugikendina saat mayuna Daya acaranya tepikin kapal seret-seret acara si Ibu hayyong malam iye acara imtihan temenang di stopwe nah, atau tepikin kake tangan tilu Romadhon temenang Pampang nama lain temenang beak kuit bapak-bapak segera denya udah be rancing jadi nilai ibadah dipenyanan Allah subhanahu wa ta'ala udahuh syukuran Pak Iib lah rizki dimana datang tamu datang rizki ngabring sa kacamatan dongkap Ka kampung syukur kan rumahkawasa diji kajan tenan Rasulullah SAWm aya nu ngadu Rasul Rasulullah ia pun bojo magisman ke tangan semah teh bose Senen bejaken kaca caroge, e, bojo an isuk Kaula de datang the nyamah begitu dongkap cek istri datang Rasulullah makalah dek masak dejaken kebojo an lamun balik tempok di lawang tantau gitu begitu uhih dijakanku caragena timimiiti kok kotor kalah jengking kabeh kal arti bumi sauak ya Rasulullah untuk e, kacarogena kan isukmah datangangkan saya macing loba ketika datang semang luar biasa Sugemaate kasusah kabinggung jeng segala bibit panyakit dicanak kueta tamu lain di bawahwa Kaimah aku tamu tapi keluar barenjeng tamu ya e mudah-mudahanku sena tamu Yes Kacamatan Ka kampung itu mudah-mudahan mau berkah baliknya balikkah panyakit kas susah kabinggung di kampung ya mudah-mudahan mudah-mudahan diberkahku Allah Subhanahu wa ta'ala berkah kangng kula warga nuulem berkah Ka kula warganmu di dongkapan berkah Kang sad anak makasimkuringmu terakhir mudah Allah mebarikklaum mudah-mudahan Allah masihan berkah Ka ibu Ka kula warga kacaogena mudah-mudahan ushana disuksesanku Allah subhanahu wa ta'ala nu lebet damel mudah-mudahan C lancar ulangan sayaadadat jadi pada amal mudah-mudahan jadi mini jenak dieta yang tempat dieta perusahaan dieta BUNM Jing saja bana serta mudah-mudahan caroogenna mantuk si ibuk mudah-mudahan kalau Allah dip pasian kasuksesan salamina serta murangkalinu anyar di lair gen mudah-mudahan jantan wawala adunlinyau murangkali nu bisaduakan kamu jantan Ibu Ramakna Parkriz gina jauh balahina hirupna diasiian Sakinah mawa Dawa Roma dan putranak dipasiian kumakawasa Solehsholihat sarta sadayaangin dipasiian nya ah dede kata kula warga mudah-mudahan Allah ngaudahkan ke Sadayana Allah mebarik laummpi tahu magbirlaum Allahum mebariklanna fiduryatina walatarum wapitika Allah mebariklanna fiduryatina kita wala tadurruh wafikkum atoatika robana ati napirnyasana wapilaihir rotasan wakin ada Banar Alhamdulillahirobbil amin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <Susur>